kembang Silalatu Nasaruddin Azhar. Maranehna make topeng jalma suci, terus nyampoyong mabok di jalan nu teu pernah dilampahkeun kaum sufi dina sajak nu nyamarkeun kahadean. Halodo nyaliara tinarea lantaran ibun tutung di menit awal carang cangtihang kapulen aspal kakal batu mireng gedik lengkah lian timong kleng. Manuk tutung jangjang tekung si mibanda cumantara ukur bisa nyayangkeun nyawa narerembet kawat regang besi leuweung nu leungiteun impian jeung inspirasi. Kebon atawa pasawahan hejo ngemploh nu bisa jadi perlambang geus jadi banda sawarga sagemblengna sarta titik nu ngalih di ieu negeri kembang Silalatu ting kolenyai beki kerep dina tongkat haseup ngaun tina tuturukan iman. 2010. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.